Biboong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana. Sate acana tepangkeun nami abdi Putri Azira Salsabila. Nami abdi Juwita Vinesia. Abdi Melsa Putri Indriani. Tepangkeun nami abdi Fahri. Arurang ti kelompok 4. Dina kesempatan ieu abdi sareng rerencangan bade maca biografi ngeunaan seniman ti Sunda. Salah sahijina Resti Kejora, nyaeta penyanyi asal Cianjur. Sate acana aya nu apal Lesti Kejora teh saha? Lestiana Andriani atawa anu sok disebut Lesti Kejora mangrupa saurang penyanyi di padangdut, palaku pamimpin acara juri, sarta pangusaha anu asalna ti Indonesia. Lahir tanggal 5 Agustus 1888 di Cianjur, Jawa Barat. Ti pasangan Bapak Endang Mulyana sareng Ibu Soekartini. Carogena namina Muhammad Rizki atawa anu biasa disebut Rizki Bilar. Lahir tanggal 12 Juli 1885. Miboga putra namina Muhammad Levian Al-Fatih Bilar. Lahir 20 genep Desember 2021. Lesti ngalaman pendidikan ti mimiti SD nembe ka SMP di sekolah negeri di Lemburna. Eta di SD Negeri Cikangkareng 2 sareng SMP Negeri 1 Cibinong. Nalika SMA, Lesti nuluykeun pendidikan di wewengkon Tangerang, tepatna di SMA Ki Hajar Dewantoro. Sabab manehna mimiti ngamekarkeun karirna di ibu kota sanggeus lulus di kompetisi di akademi. Ras dina tahun 2018 Lesti nuluykeun pendidikanna tingkat perguruan tinggi jenjang S1 di Universitas Mercu Buana, program studi ilmu komunikasi. Kali Resti Kejora di mimitian sanggeus manehna menang ajang pencarian bakat di akademi dina tahun 2014. Nu ngajadikeun manehna dikenal secara luas di dunia musik dangdut Indonesia. Sanggeus eta Lesti ngaluarkeun sabaraha lagu hit sapertos Kejora jeung Bumi dan Langit anu ngajadikeun manehna salah sahiji di padangdut anu populer di Indonesia. Salian ti nyanyi, Lesti oge terjun ka dunia hiburan minangka pembawa acara jeung juri dina ajang pencarian bakat. Lesti geus ngahontal loba penghargaan di industri musik dangdut jeung terus ngembang jadi penyanyi muda anu berprestasi. Dina tahun 2021 manehna nikah jeung penyanyi Rizky Bilar anu oge jadi sorotan publik. Salian ti kalir di musik, ti oge ngembangkeun usaha bisnis nu ngalegaan jangkauanna kaluar dunia hiburan. Lesti Kejora tetap jadi salah sahiji penyanyi dangdut anu paling berpengaruh di Indonesia nepi ka ayeuna. Lesti Kejora geus maraih rupa-rupa penghargaan salila karirna, di antarana hiji Anugerah Dangdut Indonesia, penyanyi dangdut terpopuler, penyanyi dangdut wanita terbaik, lagu dangdut terpopuler. 2. Indonesia Dangdut Awards, penyanyian dangdut terbaik, lagu dangdut terpopuler, penyanyi dangdut terfavorit. 3. Anugerah Musik Indonesia, penyanyi dangdut terbaik, lagu dangdut terbaik, artis dangdut paling berpengaruh. 4. SCTV Music Award, penyanyi dangdut terbaik, lagu dangdut terbaik, penyanyi terpopuler. 5. Global Award, penyanyi dangdut terpopuler. 6. Penghargaan media sosial, Lesti oge menang penghargaan pikeun popularitasna di media sosial. 7. Penghargaan lainna, penyanyi dangdut paling berprestasi, penyanyi muda berprestasi, artis dangdut paling inovatif. Penghargaan ieu nguatkeun posisi Lesti Kejora salaku salah sahiji penyanyi dangdut anu paling berpengaruh jeung dihormati di Indonesia. Karya-karya Lesti Kejora nyaeta aya lagu populer teh diantarana aya Kejora, Bumi dan Langit, Terindu,
kamu, sempurna, kehilangan, cinta hidupku, kelelawar, bukan cinta manusia biasa, lagu perpisahan, lupa diri, takdir, sareng lakukan dengan cinta. Aya oge albumna diantarana aya Kejora 2015, Aya Bumi dan Langit 2016, Sempurna 2017, Cinta Hidupku 2018, jeung Kehilangan 2018. Di Kejora oge biasana berkontribusi dina dunia hiburan, nyata pembawa acara dina sababaraha program TV. Juri di ajang pencari bakat dina ujang musik dangdut jeung hiburan sajena. Kolaborasi jeung penyanyi lain dina sababaraha lagu jeung proyek musik. Sareng media sosial jeung YouTube pikeun ngabagi lagu jeung berinteraksi jeung penggemar. Lesti Kejora terus ngembangkeun karyana sareng janten ikon dina industri musik dangdut Indonesia. Lesti Kejora terlibat dina dunia akting, ngalakuan film jeung FTV. Salah sahijina nyaeta Ku Lepaskan Dengan Ikhlas. Sinetron ieu diilhaman tina lagu Lesti anu judulna Ku Lepas Dengan Ikhlas. Dina sinetron ieu Lesti henteu ngan ukur nyanyi lagu tema, tapi oge jadi peran utama. Sinopsisna nyaeta nyaritakeun ngeunaan perjalanan cinta anu penuh ku lika-liku serta pengorbanan hiji wanoja dina ngalepaskeun jalma anu dipika cinta ku ikhlas. Sahirup Lesti Kejora mere seueur pelajaran berharga. Nu kahiji nyaeta kerja keras jeung ketekunan, mimiti karir ti handap nepi ka sukses di akademi nembongkeun pentingna ulah gampang nyerah. 2. Rendah hati. Sanajan geus jadi selebriti, Lesti tetep handap asor jeung somea. Ingetan urang kudu tetep humble sanajan geus sukses. 3. Wani yang hareupan masalah. Lesti wani nyokot keputusan anu hese demi kahadean diri jeung keluarga, ngajarkeun pentingna boga kawani. 4. Mandiri. Di zaman ora geus mandiri jeung ngadukung keluargana, nekeunkeun pentingna bisa langtung dina suku sorangan. 5. Dukungan ti kulawarga. Terus ngutamakeun keluarga minangka sumber kekuatan jeung kabagjaan. 6. Bijaksana yang harapan kritik. Tetep tenang jeung bijaksana sanajan loba kritik di masyarakat, ngajarkeun urang ulah gampang keuna ku komentar anu negatif. 7. Konsisten jeung dedikasi. Tetep konsisten dina berkarya, nembongkeun yen dedikasi nyaeta kunci ka sukses anu langgeng. Di perjalanan hidup Lesti, urang diajar yen kerja keras, handap asor, mandiri, jeung bijaksana bisa ngabantu urang yang harapan sagala rupi tantangan dina kahirupan. Sakitu wae anu tiasa abdi sampaikeun sareng rerencangan. Hampunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.